di bawah kerajaan Allah. Tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya tu'til mulka man. Allah memberikan raja kasahawe Allah nu ngarepkeun. Ya di ayeuna raja Indonesia saha orang nomor 1 di Indonesia? Paling dihujat, paling dipentahnya. Orang mah pan resep naon teh resep komen ngagoreng-gorengna tapi pas aya BLT na ribut gitu ya. Saya kira gitu. Kadang-kadang kembali tak mau disuara, cenah pamaripan dipilih kurang cenahnya gitu. Nah, eta mah romantika kehidup. Nah, tong dibikin ieu mah romantika. Nah, inilah indahna naon budaya Indonesia, budaya indahna di dieu. Itu tuh tilmul kamang tas Allah tas ngeresakeun mantena kudu janten naon presiden. Nah, kitu deui di daerah Malaysia saha presiden, di daerah Inggris saha, di daerah Korea Utara saha, di daerah Cina saha. Tuktil mulka man tasya itu secara negara, belum lagi secara antar di bawah negara, kotak-kotakna, provinsi, kabupaten gitu. Tuktil mulka man tasya wa tu'izzu man wa tudzillu wa tu'izzu. Allah ngangkatkeun keagungan, baik agung di mata jelema, baik agung di mata malaikat. Ini mata jelema pada nyaho kamari keur ngoronan cenah ini jadi jelema kamari jin gitu jelema cenah gitu aya deuleunan cenah ieu mah aya deuleueun paribasa pansok kitu nya. Ta'izzu man tasya, Allah yang maha mengagungkan, maka pintalah anugerah ti Allah. Sebab Allah cek Allah sendiri, Allah ngawulukan ka hamba-hambana kudu nyuhunkeun anugerah ti Allah, fadl Allah suhunkeun ku urang. Ya Allah, jadikan hamba anu mulia da geuning itu mulia mah lamun ngahina jadi oge Gusti teu sabar di lemah sok hayang nemal cenah teu cuman tasa wa tudillu man tasa. Kitu di Allah ngahinakeun urang akrim nih bitakwa, abdi mah hoyong dimuliakeun teh ku takwa, hoyong dimuliakeun ku iman ku Islam sareng ku takwa. Warzuqni rizqan wasi'an wa ilman, abdi mah hayang dianugerahi teh pengetahuan yang banyak, pengetahuan sebab ku ilmu mah urang pan mana taroslah ilmu ekonomi yang terbaik sedunia ieu di mana ayeuna. Di negara mana? Pasti orang negara Indonesia pasti akan mengacu seluruh negara menjadi teladan pengetahuan tuh tiru ma'anu cenah. Sebab man arada dunya rasul sing sajang mah yang hasil kebahagiaan kesuksesan dunia alaihi bil ilmi udah ilmuna da teh jeung ilmuna mah rek ka Jakarta kitu nyawa jalan alieun nya anteng ning kitu bade ngadamel cufcur kitu jeung ilmuna mah bantut ieu teh cufcur lain kue ari lah opak itu waman aradal akhirah yang bahagia di akhirat, yang nikmat di akhirat fa alaihi bil ilmi, maka kudu ngejar ilmu. Dan memang sifat manusia mah ku Allah diberi akal teh adalah untuk isi pengetahuan ngan kade urang nya sok hayang kepo wae mengetahui urusan batu mengetahui nasibah geuning lah naonan sawae jeung dek segitu kan ya, padahal yang gitu. Wih kan ya Allah, alhamdulillah ya orang ini loba baturna susah teh Gusti, alhamdulillah. Loba baturna nu bahagia teh kitu, alhamdulillah. Nah, di sini orang mengetahui sifat-sifat keagungan Allah Subhanahu wa mukhalafatuhu lil hawadis wa qiyamuhu sareng Allah teh qiyamuhu binafsi. Allah ayatna teu ngabutuhkeun anu ngayakeun, berdiri diri. Makanya pangeran masih ngabutuhkeun nu ngayakeun. Berarti kieu meureun urang teh ayeuna ngadamel kopi geus kitu disembah si kopina. Teh urang ngadamel tatangkalan didamel ku urang teh seperti anu terus disembah ku urang. Atuh lieur meureunnya. Kan? Kok kunaon jieunan urang leuwih mulia tibatan nyieu? Itu masuk kana akal. Termasuk karena akal. Jadi mustahil Allah kudu ayana dibantu oleh sosok-sosok lain. Beda jeung urang mah butuh ke Allah, da sebab lamun teu dibantu ku Allah mah aya, teu diwujudkeun ku Allah mah aya. Begitupun urang ge hayang bahagia lamun teu ditepangkeun jeung jalurna ku Allah mah aya.
mah hayang nikmat, hayang sukses, lamun teu ditepangkeun, teu diwujudkeun arah suksesna teu diwujudkeun, jalan suksesna teu ditepangkeun, moal tiasa mah takdirnya ya hadiyu ya alimu ya khabiru ya mubin ya hadiyu ya Allah, salira anu masihan petunjuk. Geus kapanggih itu petunjukna, tapi can nyaho carana? Ya Fattah bukakeun ya Allah jalan cara-cara. Aya isnya indah kan. Da urang teu mampu tulis diri akal geus kitu mentok ka dieu mentok. Aduh, ya tatanya ka saha cenah ieu model kieu nya, tatanya ka saha asuju deh ka Allah nyiptakeun dunia jeung eusina. Nah, cawi dinya jurus sujud teh dina hati ya Allah. Bukakeun ya Allah, Engkau Maha melihat kami benar, bukakeun ya Allah. Bari ting ti mana jalan yakin we dinya. Seperti nu musep teh tadi, seperti nu ngorek teh tadi. Bae teuing hasilna mah teu nyaho yakin we, kur boga modal yakin jeung percaya bahwa ya aya liang pasti aya aya kulah, aya naon leuwih pasti aya lah. Kong bari cenah ceuk beja tingnya ting bohong nya. Muciwok nage cenanya yakin we nya urang sujud bari jelas nu sujudana aya kawasana jelas mainnya teh yakinnya gitu. Jadi dia proses hati supaya kuat insyaallah. Mudah-mudahannya Allah masih handap kena kalbu urang amin. Qiyamuhu binafsi saking ku gagah-gagahna Allah ayana oge teu ngabutuh nu ngaya. Berarti lamun Allah ayatna eueuh nu ngayakeun berarti Allah mah moal teu aya. Lamun urang mah ayatna diayakeun berarti suatu saat urang bakal diambil deui ku nu ngaya. Kullu nafsin dha'iqatul. Nah, mata kieu jadi ilmu ka urang dina dawuh Allah kullu nafsin dha'iqatul dunya. Lamun bingung tong dipikiran teuing da bakal ditinggalkeun geus hasilna oge. Nya. Dunya lamun bingung tong dipikiran da sabab ayeuna geus dipikiran komo teu hasil dina hasil lagi bakal ditinggal. Aya dongeng saaditnya mudah-mudahan orang panjang yuswa bari sehat wal afiat. Wah teh aya bos besi. Mun Mercy. Tahu seberapa Mercy? 1,5 cenah. Oh ku dia Mercy. Syukuran. Kudu Mercy. Ser Mercyna eta anjeunna peutingna pupus isukna rencana jalan-jalan Mercy ban. Maksudnya jalan-jalan rek make Mercy malemna keburu ajal dah. Nah gitu. Padahal cuk bojona itu cenah menang kumpul di teh satin tahun cenah ieu teh tina ladang besi teh belaan silisiku lah. Belaan silisiku. Nah gitu. Tah dunia mah bingung lagi tong di pikiran teh. Yang penting dicukupi heula. Engke dilebihi ku Allah ya alhamdulillah. Teu dilebihi piraku da eta mah wa maming da bating fil ardi illa 'ala Allahi rizq. Tong ning pantar anjeun bisa kasab jeung mikir dalah tongo, teu bisa kasab jeung dikir, teu bisa kasab jeung mikir oge jeung ngaduha oge teu burung dicukupkeun rezekina. Naon nu kami dijadikeun di alam dunia urusan kebutuhan makan dan hidupna sos dijamin ku Allah. Dan eta sok mang hate teh kadinya sok tigurawe cenah urusan kasab insyaallah sok pelengkah. Carilah kasab anu halal, carilah rezeki anu halal. Pasal bingung. Cenah urang mah hirup teu jadi bupati keun baelah teu jadi bupati gaji bupati atuh. Pangkat teu jadi bupati gaji bupati atuh. Cenah urang teu jadi alim ulama cenah keun baelah teu jadi alim ulama ge amalna seperti amal alim. Beresannya. Urang mah cenah teu jadi waliullah keun bae teu jadi waliullah oge atuh pagawean urang seperti pagawean para wali. Man tasabbaha biqaumin bahwa sing saha jalma anu resep nuturkeun hiji kaum bahwa minhum mangka engkena sok kaasupkeun golongan eta power mata lamun resep ahli politik kaituna jadi pejabat henteu ngomong politik di warung heueuh. Abdi gaduh wargi atuh. Gaduh wargi ngobrol di setelah tugas urang. Anjeunna teh sok icalan di Sumerkon mana teh? Tangerang teh sanes BSD.
eta kan resep kana politik anjeun teh udah jalan di warung udah cete teh kagum tong dagang jadi ngomong politik geus nyalon di partai ka itu cete ngal kadinya ngawangkong teh politik Sukabumi kumaha cenah rame lieur cete Sukabumi kumaha ramenya di urang penting teh nyaho cita apa sebab lain cocok cocokan urang mah ibadah kasab ibadah kas kan aya hiburan salit kan teu jero-jero teh kan jero-jero teh terang mah kedah tapi anjruk mah kedah dina bidang itu kiam binafsi sanes sih masalah seperti itu ya kan eta ulah dikam keneh dikirlah ka Allah jeung maca shalawat ka Rasulullah da sabab anu berpolitik oge ari nu beriman mah pasti sajeroning nuju berpolitik nanti bersolawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalah cek paribasana wakil presiden ari beriman mah anjeunna nuju ngariung duduk dina kursi kewakilan nuju rapat ge hate mah eling ka Allah subhanahu wa ta'ala untung kene itunya itu punya wakilnya eling urang mah wakil lain eling rugi mataklah bari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad bari gek beres ngobrol teh buka Al-Qur'an tanapi netepan sujud netepan tobat netepan witir memperbaiki diri we Allah subhanahu nuturkeun sunnah Rasul bari dikir bari maca astagfirullahalazim al-azim pintu-pintu kebahagiaan insyaallah eta ka Allah jamal istighfar sabarakali dikuningatkeun doa Allah innahu kana ghafara yursilis sama alaikum midrar wa yumdidkum bi amwal teh harta dibantu urusan harta mangga nyakeun istighfar hantemlah selawat 1000 balik astagfirullahalazim kan becan bisa usug yang penting kesiletah jeung hate aya jenengan Allah kali lama sok dibantu ku Allah husu astagfirullahalazim taswe dipasihan husu kerlep ditinggalikeun masalul urang tina maksiat teh mewek astagfirullahalazim nyaan istighfar teh da katingali nu 5 tahun ka tukang pagawean patokeng-tokeng jeung perintah Allah urang keur maksiat teh naon maksiatna mah ya astagfirullahalazim ya Allah meureun ieu rasa abdi teh asabbi orang awan ka ibu rama katingali awan ka ibu rama urang ayeuna ngadolim ka kepada hamba katingali urang nipu ka jalma katingali astagfirullahalazim katingali dirinya ditinggalikeun masa lalu urang geus poho tapi jadi diamutkeun deui ka Allah ieu tah can katobatan jeung Allah teh urang keur murih to astagfirullahalazim murih pangampunan duh Gusti hapunten abdi hapuntenkeun abdi ningge kitu yumdid bi amwal daripada ngobrol politik digaji henteu nya itu mah kokoar oge puguh digaji kokoar cek peribasna wak kitu kieu pulang di pasiano ada gaji per bulan astagfirullahalazim lil hawadisi wa qiyamuhu binafsi Allah ayana teu ngabutuhkeun aya urang mah butuh ka Allah butuh dirizkian teu damang butuh disehatkeun susah butuh dileungitkeun kasus wa iyam sasqallahu bidurring fala kasifalahu illa huwa lamun Allah tos ngentepkeun kasusah ka diri urang moal aya nu tiasa ngangkatkeun kasusah ka diri urang iwati Allah anu nyimpen sababna mah kumaha we datang ti jelema datang tina usaha datang tina hasud jalmi datang tina kabencian jalmi datang ti itu ti dieu kadang tina diri sorangan nepi ka susah ieu teh wa iyam sasqallah alal hakikat mah eta teh disimpen ku Allah nu asalna rame jadi ti iseun nu asalna ti iseun jadi wa iyam sasqallah hu biduring di mana eta ayat 5 intinya di mana-mana Allah tos ngentepkeun kasusah ka hiji hambana fala kasifaduri mal aya tiasa ngangkatkeun eta kasusah angin Allah matak tos nyareat ka kitu nyareat ka kulon ka kidul ka wetan ka kaler teu acan beres wae sugan urang sujudan sugan urang perbaiki diri urang ka Allah ku istighfar itu fala kasifaduri dileungitkeun diangkatkeun ku Allah da kusabab ditutup jalan ti pada jalmi supaya manehna menghadap ka Allah subhanahu wa ta'ala adapun aya dibuka jalan pada jalmi dongkap ka hiji alim ulama dongkap ka hiji ahli tukang nyareat pangdugikeun ka Allah titip doa abdi teh nuju susah aya diangkatkeun ka susah abdi teh tiasa ngadoana
dipangdoakeun ku jalmi anu ikhlas bray teh leungit ka susah. Wa iyam sasqallahu bidzring pada kasifat dzrihi illa wa iya nama orang terus terang ilmuna tinggal urang we sujud ke Allah subhanahu langsung menghadap ke Allah. Aila yabtakiru ila mahalin saking Allah qiyamu binafsih teh nyaeta Allah teu ngabutuhkeun kana tempat. Allah ayatna berdirina teu ngabutuhkeun kana tempat. Manusia lamun berdiri teu dina tempat anu padat ngagubrag teh. Ngagubrag urang berdiri dina cai paling gaduh ilmu napak sancang we nya. Ngagub eta urang dina tempat anu padat. Allah mah teu ngabutuhkeun tempat. Allah teu ngabutuhkeun tempat. Ari aras eta kumaha atuh cenah? Ar-Rahmanu 'alal arsis kade. Kalimah nage Ar-Rahman lain Allah. Lamun Allahu 'alal arsis berarti dat Allah urang kedah terang di dieu sifat. Asma dat jeung asma sifat. Ar-Rahman mah asma sifat, Ar-Rahman mah nama sifat, nama dat mah yaitu Allah. Berarti Ar-Rahman kasih sayang Allah meliputi bukan Allahnya ada di Nah iya sok pabelit alim pan ditawilkeun kitu teh keukeuh we cenah Allah mengantor di aras. Bisa ada. Itu tengah butuhkeun kana tempat. Saking ku tengah butuhkeun kana tempatna mustahil Allah kudu aya di luhur, kudu aya di hanap, kudu aya di kulon, kudu aya di wetan, kudu aya di kidul, kudu aya di kaler. Jihad anu genep atas bawah, kanan atau nanti barat tim utara selatan itu bukan tempat Allah, tapi itu mah semua ciptaan Allah. Sebab Allah mah teu kaliputi ku jihad. Beda jeung diri urang, urang pan ngajirim, jirim urang tina jerona sungsuam, eusina tulang, eusi tulang teh sungsuam, tulang dibungkus ku daging, daging dibungkus ku kul. Jirim urang nya. Kitu deui lamun eueuh rohan mah nya teu bisa ngicep-ngicep acan. Tapi lamun aya rohan mah alhamdulillah ini ngariung nyamin. Ya Allah ya Rabbal alamin, mudah-mudahan roh urang sing dipanjangkeun dina jasad urang panjang usia. Layap takiru ilama terbutuh karena tempat. Jihad atas bawah utara barat timur itu terlalu kecil ya. Damelanana lamun Allah butuh karena tempat berarti Allah nyin alam dunia lain keur makhlukna keur Allah. Lamun Allah butuh karena tempat berarti Allah nyin langit 7 lapis langit, bumi 7 lapis bumi jeung eusina keur Allah. Berarti Allah teh sok sae atuh kitu. Allah teh sok dieu. Nekeun la ta'khudhu sinatu wala. Nah, jelasnya. Berarti kesahat ya. Keur hamba Allah anu mulia nyaeta manusia. Berarti Allah nyiptakeun urang teh bentuk kemuliaan sanes ti Allah. Sangat Allah ngamuliakeun ka manusia. Cuman manusia sendiri sok kadang-kadang nganggap leutik ka Allah Subhanahu. Mudah-mudahan melalui mengenal sifat qiyamu binafsi urang dina hate urang ternyata Allah pangeran urang teh sungguh maha kasih sayang. Model kieu itu da meulana oge nya maha agung, maha baik, maha sempurna, al-malikul qudus salam, maha pemberi sejahtera, assalam, al-mu'min, maha memberi keaman, al-muhaimin, maha gagah dan memberi kegagah. Pasihkeun ka abdi ya Allah sifat gagah salira saali teh satetes jadi gagah di alam dunia nantinya. Gagah ku politik, gagah ku akal cerdas, rek gagah ku kenalan berarti kaluhur wah saya teh cenah lain mabes deui babaturan lagi presiden Brunei lagi CS nya luar Indonesia cenah CS lagi gag wah lain bangsa nih ecek-ecek bukan kaleng-kaleng dan receh-receh bangsa wah nya berarti gagahna mah kumaha gagah ku ilmu. Layap taki ila mahar wala muhassasin sareng Allah teu ngabutuhkeun kana qiyamu binafsi teh Allah ayana teu ngabutuhkeun kanu ngayakeun. Allah ayana teu diayakeun ku salian ti Allah. Nah, beda jeung urang nya tos tadi wala mahal Allah teu ngabutuhkeun kana tempat. Jadi Allah teu aya di luhur, teu aya di handap, teu aya di kulon, teu aya di wetan. Di mana tuh ayana Allah? La ya'lamullah illa
Lamun enanya di mana ayana Allah, hanya Allah yang tahu, bukan urusan urangnya. Hanya Allah yang atuh ngabuntut bangkong gitu mah. Maneh diperintah ibadah ka Allah geus sabaraha kawajiban nu geus dipigang, ente ngabuntut bangkong malain Allah ngabuntut bang. La ya'lamullah illallah. Tugas Allah nyiptakeun urang teh kudu ibadah. Tafakkaru fi af'alillah wa la tatafakkaru fi datillah. Mau berpikir tentang Allah, pikirkeun jenenganana pada mulanana jeung barang hasil karya Allah, jangan dipikirkan dan Allah. Nah, kita dibatasi oleh syariat. Wal wahdaniyatu jeung Allah teh kasifatan ku sifat hiji. Hartina Allah datna af'alna sifatna hiji, teu aya duana, teu aya tiluna, teu aya opatna. Allah hiji datna. Jadi Allah mah teu dua, teu tilu, teu opat. Sifatna hiji. Af'alna hiji. Ayeuna urang buktioskeun ari al-musawwir Allah teh anu masihan rupi. Ieu kengsah ngarupikeun rupi-rupi nu aya di alam dunia ieu teh hasil karya Allah Subhanahu wa taala. Nah itu adalah af'alna pada melana Allah. Ieu lah nu aya dina badan urangnya. Lamun rahit geuning sok ngalimpud deui si kulit. Nah rapetna kulit karena kulit ini meskipun dia dikaput itu damelan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tebih-tebih nu aya di diri urang ieu dikeboban wae ku hasut kieu teh naon teh paru-paru. Da lamun made in Cina lain damelan Allah ya paru-paru rusak siga nantinya. Oh terus can ku hasut rokok, ku hasut polusi, terus diangge begadang, diangge itu, diangge ieu teh sangku angin. Misalnya damelan Allah sanes diurus ku Allah tos leuwih berarti. Terserah reksa, tapi urang dicanak ibadah ka Allah, canak syukur ka Allah, dilindungi ka Allah tina bahaya-bahaya alam, bahaya-bahaya dat-dat alam anu cek ukuran batur racun dan beresiko, dilindungi ku Allah. Paru-paru urang sur otak sanu ngadamelna otak aya di otaknya eta bentukna otak geuning ditinggal dina YouTube ya ningali bagian anu pembedahan operasi ningali otak teh cetik ieu geuning damelan Allah teh nya bodas di jero teh terus bentuk-bentukna teh model kumaha aya urat-urat anu alal. Subhanallah, ieu damelan Allah sanes siji deui nu gaduh otakna teh. Nu nyonyo lagi nu kabedahna boga otak. Bagian autopsina, bagian pembedahanna gaduh otak. Terusnya nu otakna sami, tapi karyana beda. Nu ieu cerdas dina bidang ieu, nu ieu cerdas dina bidang ieu, nu ieu paham dina bidang ieu mah pahamna sakieu, ieu mah sakieu. Eta damelan Allah Subhanallahnya. Damelan Allah berarti lamun Allah nu ngadamel na maha cerdas, maha sempur. Dan Allah mah da teu ngabutuhkeun otak, eta mah la ya'lamullah ilal. Sabab Allah mustahil kudu sami sareng makhluk mukhalaf alil hawadis gitu. La saniyalah fi datihi. Allah teu aya dua bapa walam yakul lahu kufuwan. Ieu dalam keyakinan umat akidah umat Islam urusan atau aya di dinya geuning dina ayat 5 wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulu nallah wala in sa'altahum mun anjeun ditaros wahai Nabi Muhammad saha nu ngadamel langit jeung bumi sangemkeun ku salira wahai Nabi Muhammad Allah urang sebat jenenganana nya tos tetepan teh wayahna nyebatkeun asma Allah teh 100 wihan ya Allah ya Allah ya Allah komo subuh-subuh enjing-enjing sabar hiji ulama tapi abdi ge nuju ngeureuyeuhkeun mangga eta bade enjing-enjing subuh-subuh ngaos ya hayyu ya qayyum ya Allah ya hayyu ya qayyum 1000 wihan shalawat 1000 wihan sallallahu ala Muhammad dipapareun ku Allah rezeki anu jembar sanajan teu jembar rezekina jembar hate di mana jembar hatena cukup anu sok jembar rezeki tapi kurang keneh we nya ai rezekina jembar hatena eta hebat
cekapkeun ku Allah rezekina. Ya Allah sareng dileungitkeun ku Allah tina gangguan-gangguan anu negatif, jin, setan dan semacam anu aya di eta bumi. Jin korin dan semacam masuk aya gini, jin korin cenanya jin kor leungit insyaallah mun aya gini muslim sama-sama beragama Islam nyibatkeun ka Allah pasti ngiringan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tamian ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Allah ya Hayyu ya Qayyum muntiasa sarebugihan atau lebih 100 ihan. Hate munajatkeun ka Allah dengan iman dengan yakin hanya Allah ya Hayyu anu ngahirupan ieu nu harirup di alam dunia berikut urang ya Qayyum hanya Allah anu kiamu bina sihi ya Allah mun teu ngabutuhkeun tempat jeung teu ngabutuhkeun ngayakeun abdi butuh kasabira ya Allah maha uning jadikeun dina qalbu teh hajatna abdi butuh acis umpamana teh namanya butuh naon kitu nu halal nu sae munggo Allah ulah aing ngadolim jelema abdi butuh Gusti cenah itu sing rusak ulah gitu ya. Ulah bisi balik ka diri urang. Wala fi af'alihi wala in sa'alta man khalaqas samawati wal arda yaquluna Allah. Nah ya af'al Allah pada melana Allah teu aya anu nyamian hiji damelna Allah artina Gusti ngadamel malaikat, Gusti ngadamel cai hujan, ngadamel cai, ngadamel angin, ngadamel taneuh, ngadamel cadas, ngadamel emas, ngadamel langit jeung geusina, ngadamel surga, ngadamel neraka, ngadamel aras, ngadamel malaikat, ngadamel jin, ngadamel setan, ngadamel jelema jeung jenis-jenis damelan aya di alam dunya, alam langit jeung semacamna, alam gaib, alam jin, alam deui gaibul gaib, alam gaibul gaib, geus gaib di jero gaib tentunya. Nu gaib ge can katempo komo nu jero model pakonengan nok pan eta mah nya. Hiji pakonengan nok gaibul gaib nya kabungkus ku cangkang, kabungkus ku bobodasna, nya jerona di gaibul gaib eta mah 3 kali gaib 2 kali gaib nya. Nah, gaibul gaib aya di diri urang aya. Badan urang cek urang Jakarta mah da teu nempo gaib urang teh cek urang Jakarta tinggal di Sukabumi teh gunung we jeung tiris kadenge caritana mah tiris kadenge di itu gunung Sukabumi teh pas dianyangan mah kadi geuning loba lemur nya loba lem gaibnya eta ge gaib geus mah abstrak tajali jelas geuning lain gunung itu tajali eta ngaranna ilmu hisab kasab jelas katingali. Dina diri urang ge aya gaibul gaib ieu diri urang cek paningali batur. Dina diri urang ge urang sorangan gaib teu tiasa ningali ruh tapi urang ngarasa aya gerakan hati dan kehidupan dalam diri. Berarti ruh urang ge gaib di diri urang. Tapi Allah meninggalkan fi af'alihi silem hideung warna-warna aya koi ini terang koi warna-warni cupang warna-warni warna dina dadaunan, warna dina sasato, wicing bulu tiluna, bulu tiluna sebenarnya. Warna dina jenis-jenis eta saha nu ngadamel Allah Subhanahu. Rasa dina jenis-jenis rasa lucu mah nyaeta jeruk ari sikina pahit, ari jerukna amis rasanya bubuahan dina bubuahan warna dina warna saya tanu ngadamel jagung koneng gitu bungkusna ejo terus deui naon suur ku urang tafakuran naon aya di alam dunia ieu damelan Allah Subhanahu. Aya apartemen meunang ngadamel saha hakikat mah eta teh meunang ngadamel Allah syariat otak jeung akal manusia jeung ilmu ti Allah Subhanahu wa taala bade imah ieu nya syariat mah otak tukang basnya bahan bakuna damelan Allah besi babatuan sami damelan daya deui diwati Allah Subhanahu. Jadi nalika urang sujud ke Allah teh Allah nu ngadamel ieu salam dun kumaha nerapkeunana ngayakinkeun ngabenerkeun dina hate nalika urang nyibatkeun Allah teh Allahu muhalafatuhu lil hadis Allahu qiyamu binafsi Allahu
wahda niat aya hiji dua na dina datna dina sifatna dina damelan nana teh nyamian baik dina datna sifatna pada melanana sareng Allah ayana teu ngabutuhkan ngayakeun malah nu aya di salian ti Allah itu adalah karya Allah damelan Allah ciptaan Allah subhanahu nah, berarti salian ti Allah mah gagahna pamasihan aya nage di aya berikut urang aya nage diayakeun ku Allah subhanahu anu maha gagah, anu maha agung, anu maha mulia, anu maha ngabeungharkeun, anu maha nyukupkeun, anu maha memberi ilmu hanya Allah subhanahu. Dan proses sunnatullah di alam dunia kedah aya kasab jeung sabab hoyong ilmu nya kudu sakola heula meureun hoyong ka dunya hoyong kudu usaha aya sabab-sabab jeung kasab hoyong ka akhirat ge nya kudu aya sabab amal saleh heul daek iman ka Allah daek jalankeun Islamna salatna jalankeun puasana jalankeun anu tos dicontohan ku Rasulullah sallallahu alaihi hoyong anugerah ti Allah nya meureun kudu loba zikir ka Allah hoyong tambih nya kudu loba ngadoa ka Allah da sabab jeung kasab urang damel sabab urang setiap enjing satos tepan teh ngaos jenengan Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Allah ya Hayyu ya Qayyum tambihan ku sholawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad pilih sesah kene dina urusan rezeki tambihan surat Waqiah tapi kaituna sanes dongeng hese kene surat Waqiah bae surat imah cenah ka bang surat tanah surat Waqiah sawihan lagi dawuh Rasulullah lam yaftakir abadan moal disulit-sulit genting masukkeun tamihan ya Allah ya Karim ya Rahim ya Allah ya Karim ya Rahim maksudna 1000 wihan terus surat Waqiah tadi ya Hayyu ya Qayyum 1000 wihan terus ulah bosan-bosan we jeung kudu sing tabah sing sabar lamun can dipasihan yakin Allah bakal masihan ulah eleh kudu museup 5 jam nungguan oge teu kapangi itu beunang penting eta teang deui penting isukan dileuwihna teh kitu nya teu kengeng dinten ieu teang deui dinten enjing anugerah Allah subhanahu ya urang hitung-hitung nguseup nguseup rahmat Allah nguseup kasih sayang Allah nguseup berehan Allah jeung nguseup ijabah Allah itu batur nguseup dileuwih urang mah nguseup dina iman jeung fadl keagungan Allah subhanahu kebaikan Allah subhanahu ya Rahman ya Rahim karena mah nguseup ya Allah ya Rahman ya Rahim ya karena keur nguseup melalui asma Allah pilih hese-hese tinglir proses cara berpikir nama keur nguseupan rahmat Allah ku ngarendahkeun diri ka Allah jeung muji jeung ngagungkeun Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim sudahnya mudah-mudahan ieu saalit manfaat lurusna memang taufik hidayah ti Allah subhanahu wa ta'ala lepatna ieu memang abdi da jalmi bodoh cik abdi mapang bodoh-bodohna jalmi ngan tiasa oge dipasihan katiasaan ku Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan manfaat kalian pingkeunana inti nama mudah-mudahan ku nyebatkeun sifat-sifat nu mulia Allah sifat-sifat kagungan Allah detik ieu ridho ka urang sareng amin ya Allah ya rabbal alamin sehingga urang keng karidoan keng pahampura keng anugerah keng kebahagiaan sakuma dijanjikeun nu aya di Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husni